Mincap usum ngijih ke Waski Wari PT PLN Umajaka Sakumna Masyarakat pikir ngajaga aset ka tenaga listrikan kawas instalasi listrik di imah alat elektronik kitu deui aset listrik milik PLN tina panarajang cai. Upama kejadian anu bisa ngabahayakeun masyarakat diperdih nepungan petugas PLN ngaliwatan pangladen pengaduan dina PLN Mobile. Sawatara wewengkon di Jawa Barat kiwari geus nincak usum ngiji samalah cuaca ekstrem mangrupa hujan angin dor dar gelap. Eta kaayaan teh kudu ditalingakeun leuwih caringcing patali kana bahaya kelistrikan nalika usum hujan jeung caah. PT PLN Umajaka Masyarakat pikeun ngajaga aset ketenaga listrikan saperti instalasi listrik rumah, alat elektronik kitu deui aset listrik milik PLN tina panarajang cai. Ari pangna kitu lantaran sistem kelistrikan mawa potensi bahaya lantaran cai boga sifat konduktor anu hartina bisa ngemalirkeun tegangan listrik kukituna bisa mata kasetrum. Mari menjaga aset ketenaga listrikan seperti instalasi listrik rumah, alat elektronik, ataupun aset listrik milik PLN di lokasi pelanggan agar jauh dari jangkauan listrik. Lalu, apabila terdapat kabel PLN yang menjuntai dan dapat membahayakan, agar segera dilaporkan ke PLN Mobile di menu pengaduan. Terlebih saat musim hujan yang berpotensi banjir dan ada genangan, sangat kami anjurkan untuk tidak mendekati gardu distribusi, tiang listrik, dan kabel-kabel milik PLN. Lian tikitu PLN ngageuing ka masyarakat upama manggihan pasualan anu matak ngabahayakeun atawa merlukeun bantuan layanan teknik PLN sangkan sagancang nalaporan ngaliwatan PLN Mobile. Petugas layanan teknik PLN sayagang nangenan sa